Katujuhnya mohon anu terakhir tina 11-10 masjidnya mohon janten ieu pangaosan ngalajengkeun hanca anu tipayun nyata di masjid Muhibbatul Hasanah. Tipayun dugi ka pependakan anu kasabaraha, anu ka katilu nyata pependakan Kangjeng Rasul mendakan seungit anu luar biasa nyaeta seungitna masyitoh tukang nyisiran saha Fir'aun. Anak awewena Fir'aun, putrina Fir'aun. Para wargi para sepuh anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina waktos Kangjeng Rasul ngabelenyeng ngabelesat ngajorelat menuju Masjidil Aqsa nu disebat naon Isra. Kangjeng Rasul mendak hiji golongan jalma ieu pependakan anu kaopat. Kangjeng Rasul ningal hiji golongan jalmi anu dipekprekan sirahna. Sirahna teh dipekprekan nepi ka gepeng. Ah bucat nya. Ngan ieu mah bucat sirah gede leres. Bucat sirah gede. Sirah gede cube dinao dipek-prek sirahna teh nepi ka bucat leres buta taya ancur naonana sirahna cubet dinaon deui dipek-prek deui nepi ka gepeng eta sirah geus gepeng teh belegeran deui wangsul deui sapertos bihara bihari biasa satu acan dinaon dipek-prek deui leres dipek-prekan deui nepi ka bucat ancur remuk gepeng eta sirah leres utuh deui pek-prek deui utuh deui pek-prek deui ketir teu bu ketir kacida ya Allah eta dika luar biasa ku kacida-cida teu ku kacida-cida teu leres bari teu daekeun paeh deui dipek-prekan teh teu daekeun paeh hirup we leres meujeuhna mah geus bucat mah paeh ieu mah teu hirup we sadas hirup deui teu paeh pa teu paeh poe gogoakan aduh-aduhan tulung-tulungan ampun-ampunan nu mekprek eueuh euih-euihna leres teu ka pangaruhan ku ampun ku tulung hantem we mekprekan teu eureun teu eureun nepi ka gepeng utuh deui pekprek deui utuh deui pekprek deui utuh deui pekprek deui ketir Kangjeng Rasul ningalna teu kia lajeng Gusti Rasul naros ka malaikat Jibril. Jibril ieu teh naon aya ku kacida-cida teuing ku banget teuing kumaha saur malaikat Jibril Gusti Rasul ieu teh ikhbar berita ti Allah Subhanahu wa taala berita masa depan pikahareupeun kanggo jalmi anu hararese talalangke talalangel tararangel kana ngalaksanakeun salat anu 5 waktos engke di akhiratna sebahagian siksaanana saperti kitu jalma anu hararese kana ngalaksanakeun salat heeh kuluna teh ku hese-hese teuing ye nya bedegong
Para resi taralangki taralang tararang. Geus ku pamajikanna Pak, aya tuh buru, Pak, buru. Ke kagok pagawean. Cek salakina teh mah engal atuh. Rek iraha salat Isya teh? Ke kagok ieu keur nyusuan. Ke kagok ieu keur ngadonan mun nyieun kue teh mah. Ke rek kabeuleum naon heula. Kue heula. Ke keur meuleum kue lah sakeudeung deui rek naon. Asa pan memeh nanaon teu beureun keluarga heula upama kitu nya. Ke hayang naon heula sare heula ke tungtung nama salat teh waktu salat kaluar tina naona waktosna berakhir naonana waktos waktosna naudzubillah sumanahu naudzubillah siksaanana luar biasa kacida pisan beratna kalintang pisan banget banget na numawi kade perkawis salat anu lima waktos kedah dipihapekeun urang ka keluarga urang khususna ka putra-putra urang ka putra-putu putra-putu urang leres pan ieu kawajiban ibu kanu janten saha pala putranya da caroge mah teu terangeun caroge urang mah ka Jakarta leres ka Bandung leres ka Surabaya ka mana mana init milarian panaonan pakasaban pausaha pausahaan terterangeun naona naon-naon muli dari setor begitu leres setor we sasasi saka sakali nyebutkeun setor teh seuri biheni mah setor naon duit nya kitu nu mawi teu terangeun tah kawajiban nu aya di bumi leres miwarang salat sagala rupi kawajiban-kawajiban putra-putri putra-putu urang sanes kawajiban sasaha tapi kawajiban urang sebagai ibu rumah rumah tangga leres leres elingan bahkan salaki oge lamun hararese teh urang wajib ngelinganan wajib ngelinganana ulah nepi ka boga salaki teu daek naon salat atanapi ngengke-ngengke kana ngalaksanakeun salat salatna nepi ka ditiir kakarake bieu cenah salat duhur teh ayeuna geus asar deui meureun jam 3 salat naonna duhurna leres ada ibu-ibu ulah sepi ulah nepi ka kitu ayeuna mah moal pangintan nya. Ari kapungkur mah pan kacai teh ka mana? Ka lebak nya urang pasir. Ka lebak bari sagala rupa di canak mawa. Piring ka teh kacai teh bari kacai teh. Susuhun. Susuhun sadingkul dibawa. Di tempat nyusuhan teh loba ibu-ibu ngumpul. Dor bari ngarobrol. Geus kukumaan piring katel sagalur pasanes kanten deureun nyeuseuhan bari ngobrol. Lila naonna? Tanggal beres, tanggal beresna. Beres bari ngobrol teh datang we ka imah ka ditu deur we salat zuhur. Ieu cenah geus beres salat teh, geus asar deui karek mah ieu cenah lohor teh. Bohongan we lah dicai. Mudah-mudahan segitunya kan aya nama garadu sinetron pan di bumi na kalangan ku sinetron kuncetan video call sareng grupnya nah sareng grup naon WA leres nah, depan jamaah nege sana nek-nek ungkul tak ibu kade ulah dugika sampai ka aya anggota keluarga urang anu hararese komo ngantunkeun mah kana naon kana salat. Salat fardu anu lima waktu sakali dikantunkeun. Sakali ngantunkeun salat fardu dina narakana teh 70.000 tahun.
dina narakana teh. Sakali ngantunkeun salat henteu ngalaksanakeun salat anu 5 waktu dina narakana teh 70.000 tahun. Nah, make nyebatkeun 70.000 tahun. Margi sataun dina naraka eta 4.000 tahun. Maksudna 4.000 bulan. Sataun dina naraka teh 4.000 bulan. Sataun dina naraka mah sanes 12 sasi, tapi 4.000 sasi. Sasasina 4.000 dinten. Pan di dunia mah sasasi teh sabaraha? 30 dinten. Dina naraka mah sasasi teh 4.000 dinten. Sasasi. Keun urang mah ngitung poe we. Nya, sabab nu neme disebatkeun sakali teu ngalaksanakeun salat fardu anu 5 waktu sapoe dina naraka, dina narakana. Sapoe dina naraka teh 70.000 tahun. Nah, jadi sapoe dina narakana teh nya ai sapoe lami teh? Henteu teu lami. Mung sapoe dina naraka mah 70.000 tahunan umur di alam dunia. Di alam dunia. Kumaha sapoe dina naraka? Sapoe dina naraka teh 70.000 jam. Pan sadinten di urang mah sabaraha? Dunia 24 jam sadinten sawengi teh. Berarti upami sadinten 12 jam. Ari sadinten dina naraka mah 70.000 jam. Sajamna ieu tina hadis Kangjeng Rasul naroskeun ka malaikat Jibril. Sajamna sataun dina umur dunia. Berarti sadinten dina naraka teh sabaraha? 70.000 tahun. Hayatan teu? Sadinten dina naraka teh sabaraha? 70.000 tahun. 70.000 naon? Jam. Sadinten dina naraka teh 70.000 jam. Sajamna sataun umur dunia. Berarti sadinten dina naraka teh sabara? 70.000 tahun. Gitu. Sajamna. Sajamna sataun umur dunia. Leres. Sadintenna teh 70.000 jam. Berarti sadinten dina naraka teh 70.000 tahun. Eta teh sakali teu ngalaksanakeun salat anu 5 waktu. Matakan ahli naraka disebatna ashabun nar. Leres. Matakan ahli naraka disebatna ashabun nar. Udah pala linter ibu-ibu pangawasan mah. Ari ashab hartosna anu naon? Anu ngagaduhan ashab teh. Leres. Ashabul naon? Atau ashabul kahfi nu ngagaduhan guha disebat tentunya. Pedah cicing di guha sabaraha? 300 tahun 10 din 10 dinten. Naon pangna disebat ashabul kahfi nu ngagaduhan guha? Guha nu anjeuna kayak ngadamel anjeuna. Guha eta guha nu anjeuna kayak ngadamel anjeuna. Sanes. Anjeuna mah ngiring ngarerep. Ngiring ngarerep, ngiring istirahat. Naon margina nu mawi disebat ashabul kahfi hartina anu ngagaduhan guha? Margi bakating ku lami-lamina di guhana. Nepi ka 300 tahun langkung disebat we ashab anu ngagaduha. Ieu we ibu. Upami urang nyicingan hiji imah. Ceuk nu bogana teh heg teh teuing saumur hirup anjeun. Cicing di ieu imah. Entong mikiran nyewa, entong mikiran ngontrak. Gratis heg. Saumur hirup anjeun. Sadaek anjeun.
pan urang dalam dikitukeun kunu naona boga bogana imah eta teh geus asa nu saha ya. Ieu nyicingan teh geus aya 20 tahunna asa imah batur teh asa imah batur teh mun ceuk urang teh batur aya nu nanya Kang ari eta bumi saha imah urang leres mun ceuk batur ari itu bumi saha bumi mah anu anu nyicinganana we teh disebatkeun anu gaduh anu gaduhna baating ku naon-naonna lami lami baating ku lila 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 na mangkaning umur di alam dunia rata-rata ngan 63 tahun komo deui puluhan ribu tahun komo deui saendeng-endeng saendeng-endeng di mana dina neraka neraka numawi ahli neraka disebutna ashabun nar hartosna pirang-pirang anu ngagaduhan neraka neraka padahal neraka mah nu gaduhna saha Allah leres heeh bakating kulilalana cicingna mun batak disebut ashab ashabun nar da sadintenna oge 70.000 tahun. Matakan nu kantos nantunkeun salat anu 5 waktu enggal tobatan enggal kodo kodoan sakantenan salat naon we wajib nya sakantenan salat anu wajib upama ngodoan salat duhur teh mah sakantenan salat duhur batur mah ba'diyah duhur 4 rakaat teh urang mah ngodoan baheula waktu ngor ora leres kitu we haram tanapul teu kenging ngalaksanakeun salat sunat upami yakin urang gaduh naoneun kodoan hartas bu eta pangringan-ringanna da upama teh masadayana waktosna dia ngodoan salat anu kapungkur moal bisa usaha tos we salat duhur kapungkur dina salat duhur ayeuna nya mohon dama qobliyah naon ba'di ba'diyah sabab lamun teu ditobatan ku urang teu dikodoan kena kana keadilan Allah siksaanana luar biasa diantara siksaanana dipejetkeun naon atas sirahna dipekprekan nepi ka gepeng teu eureun leres pan urang we lamun ningali nu kageleng ning mastakana nepi ka meletusnya teu wani ningalina oge tak itu teh urang lamun urang gagabah leres karena sholat anu lima waktu nepi ka ngantunkeun minimal ngengke diakhirkeun nepi ka obset eta sholat kaluar tina naona waktosna tina Al-Qur'an geningan fawailul lil musallin leres ari neraka wael teh eta kanggo jalmi-jalmi anu esok sarolat ceuk jamaah teh ceuk masyarakat untung aing mah tara naon salat nu salat geus diancam ku neraka wael atuh komo nu teu naon teu salat nu salat dicadangkeun diancam ku neraka wael teh alladzina hum asolatihim sahun nyata jama-jama anu sholat sholat nama ngan di akhir-akhir beres ditiir cek baru dakte amanya sholatnya ditiir sholat duhur ke asaran asar ke magriban magrib ke naonan ke isaan subuh ke naonan taburanan tak itu naraka wel eta bagianana ibu anu sedengken pang enteng-enteng nak siksaan dina neraka pang enteng-enteng nak siksaan dina neraka seune teh teu nepi kana mumuncangan seune teh nepi ka dampal wungkul seune teh boboro mah salaput hulu saawak-awak kabulen kuseuna kana mumuncangan ge teu nepi nganti bang katincak wungkul bahasa nanti disenalan ku senal naraka gitu ayo senal apa dihanap bila dampal sampean tengokok beda sareng naon sapa sapatu leres jadi
Sedan neraka teh teu nepi kana memuncangan-memuncangan wungkul ngan nepi ka katincak wungkul. Tapi Balukarna luar biasa. Polo teh ngagola ngagogotro. Tina irung teh biji singgar bos seuneu kawas seuneu neraka. Padahal seuneu neraka na mah dina dampal na. Singgar bos tina baham teh. Huntuna teh ruhai. Huntuna teh ruhai huntuna teh. Peujitna teh ancur, polona ngagogotro. Awakna teh beureum eucuy. Alahbatan beusi nu dinaon? Dibeuleum. Nyapan kieu we upami urang nagogeun kastrol, nagogeun gidir dina luhureun seuneu. Jetrek dihurungkeun. Gog gue ditagogkeun. Naon Balukarna? Tutungnya. Upami tadi cayan manya. Tika beureum. Tika ruhai. Tika ruhai. Leres. Ruhai rengheng. Lamun ayeuna eta gidir teh dicayan. Pan awak urang mah aya naon eh? Ibu aya cayan teh? Nyawa awak urang mah aya cayan. Leres. Upama teh ama eta gidir teh dicayan, gog we disimpen luhureun kompor. Naon Balukarna nu terjadi? Ngagolak, ngagogotrok teh ibarat kitu. Teko lebetan cai simpen luhureun naon? Kompor ngagogotrak. Ngagogotrok. Tina pancuranna teh ning tina liangna nya. Singgar bos tak itu, tak itu. Padahal seneng nama, dina naon nawe, dina naon nawe, ungkul tiwang katinca, tak ahli neraka oge kitu, eta siksaan numpang naon naon, enteng enteng, pangsa kedeng nasapo, we sakali ieu eta sakali naon, sakali ngantunkeun salat anu lima waktos ngan sapoe ngan sakedeung ngan edas sapoe dina neraka teh 70.000 taun. Na'udzubillah sumana'u na'udzubillah. Siksaanana lain ngan saukur dibel dibeuleum tapi dipek-prekan sirah nepi ka gepeng sangem Bu. Sangem Bu. Teu sangem nya Bu. Mohon numawi kade salat kade sol salat bahkan kedah nama salate berjamaah di bumi sareng pala putra sareng putra putu.